Kobong leutik amat dong tuyul. Ha. Jangan lihat luarnya, lihat dalamnya. Hahaha. Lu ka pondok jeung aing. Naon ngeunahna jeung pondok? Di pondok mah serba ngeunah. Geus penting ngilu. Oh, geus atuh aing balik heula nya. Assalamualaikum. Oh. Pan si Judan eueuh bae ngilu ka kobong ongkoh. Pan cenah endek mantas magrib, eueuh bae ja ieu. Oh nya. Halo bro. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Juned. Islam ongkoh. Ih, ieu mana arti kobong teh tuh. Oh, Mang Junet. Juned ngilu ka pondok. Di kobong loba cewek tuh keren. Wah, cewek baik. Ayo tuh berangkat. Teh dar teh. Yuk. Teh dar teh. Aya naon dan eureun sagala. Tak aja lagi kitu JJKM, cewek geleles. Assalamualaikum. Mana teh? Kobong lah Mang, mana di pasar. Gitu-gitu eta mah lain Mang Jekrim anu di pasar teh. Heuh, lain amun teu salah mah. Ai kuari mah rada kasep nya jadi santri mah. Naksir nih ye. Ih, naon sih? Anggra ka kobong. Mang Jekrem kami ti payunnya. Nek kemana jeung teh? Eta anakna kitu Mang. Ngeunah bae. Yo RT yo RT kobong. Tos lah kami ti payun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ned, eta tadi sia santri Kiai Pak Fikri. Aduh kunaon kitu? Kanan sih. Oh, yo pan RT na yo. Lah, orang geura laporan lah. Ayo. Kita mau pakai Aisyah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waalaikumsalam. Salam. Calik, calik, calik. Ini saya deui bae Mang Jekrem. Ieu Mang Junen babaturan di pasar. Aju nek naon? Nek mondok. Nuhun Pak Kiai, meunang teu? Meunang bae ndek milu ngaji mah. Asal ulah ndek ngalalaga santri awewe bae di dieu. Oke Pak Kiai. Teh, antar bae ka luhur. Berangkat. Woi, ngelarang aja. Bunga kakak deui. Betul, betul. Si Junen mana yeuh ka dieu sih? Wan. Teh. Teh, pan si Juned eueuh. Oh, bae. Oh, bae nak milu ka kobong ongkoh gitu. Teh si Juned eueuh bae pan nak milu ka kobong ongkoh. Heh. Si Junen eueuh bae nya. Oh, teh pa pada kieu. Teh si Juned eueuh bae pan nak milu ka kobong ongkoh gitu. Junen ngilu ka pondok. Di kobong. Cewek tuh di kobong krem. Ulah awewe, cewek. Coba cewek tuh. Coba cewek tuh di kobong. Coba cewek. Baik dibela. Produser mang senangguan gitu. Gitu. Ulah ka dieu. Matan hurung. Ya. Bareng bareng waalaikumsalam. Ngarendeng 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 ngarendeng. Tah. Ngarendeng atuh pan cewek mah kudu kitu. Ulah ka dieu. Nah. Kudu minta ulah ka dieu tah. Ya. Waalaikumsalam gitu. Tuh. Lupa nyawa tamat. Aksiun anjir. Ayo gerannya. Ayo gerannya. Tuh jawaban doang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh 2 3 and action. Nih, harap mah. Jekrem deh ngomong. Atau kayak heula atuh pan itu mancan ieu. Oh, Junaid heulan. Nah. Nek kamarana teh gitu. Nek kamarana teh. Arek mah jawaban. Nek ka pondok lah. Nya. Masa nek nyeusehan gitu. Nek kamarana teh. Nah. Alhamdulillah sesudah kami syuting langsung ngaliwet diketuai. Selamat makan. Nina daun. Mantap. Ayo, tisan. Geus kadinyakeun sanguna kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat makan malam dengan liwet. Mantas syuting laparnya. Junaid mantas syuting laparnya. RT-nya. Hah? Geus mah naon nya. Bismillahirrahmanirrahim.